Assalamualaikum, sampurasun balik dari sareng simkuring iki aksara dina program acara Saung Sunda. Simkuring sapara kancang aturkeun atur nuhun kangge dulur-dulur anu parantos subscribe sareng like video ieu. Mugia dulur-dulur anu aya di bumi aya dina kasehatan serta digampilkeun segala urusanna. Kangge dulur-dulur anu tacan subscribe, tong hilap subscribe sareng aktifkeun loncengna kanjang ka channel Saung Sunda. Seueur bisa pepeling kanggo bebekeleuk urang di dunia tur di akhirat. Saung Sunda tiasa dipirungkeun dina mobil, dina motor atanapi bari ngawangko. Nyatana ojo kaget.